Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketahuilah bahwasanya ucapan salam dan jawaban salam banyak sekali khasiat dan manfaatnya. Banyak kata, banyak bermakna sebenarnya, banyak dengan sebenar-benarnya banyak. Tapi di antaranya satu yang hendak saya sampaikan, salam dan jawabannya salah satu manfaatnya adalah menggugurkan keangkuhan dan kesombongan. Alhamdulillahirabbil alamin. Salawatullahi wa salamuhu ala habibina sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Walhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Walhamdulillah alladzi an'ama 'alaina bi kathratin ni'mah. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Walhamdulillah alladzi qad ja'alana min ahli sunnati wal jamaah. Walhamdulillah alladzi an'ama 'alaina bisyahadah. Amma ba'du. Keluarga besar Masjid Miftahul Jannah Cilame, ada permainya. Ya, kalau Cilame saja bukan Cilame Permai. Beda. Jadi Cilame-nya adalah nama asli daerahnya, Permai adalah identifikasinya. Oh siap. Masjid Miftahul Jannah Cilame Permai, Kabupaten Bandung Barat. Ayo muadzin siap-siap, nanti ketika sudah waktunya adzan saya akan cut dulu pembicaraan saya, lalu saya persilahkan muadzin untuk adzan. Setelah adzan kemudian azam, setelah azam saya ngaji lagi, kemudian nanti sholat berjamaah. Sepakat? Siapa muadzinnya? Ayo siap-siap. Ini dari alarm sampai ke adzan berapa menit? Biasanya? Nanti juga reang ya di luar. Iya. Para ajengan, para tokoh, para sepuh dan para pengurus Dewan Kemakmuran Masjid Miftahul Jannah, saya bersama sahabat-sahabat saya, saudara-saudara saya, ada Gus Dela atau ajengan Muhammad Dede Latif, ada AA Muslim, ada ajengan Petir, ada Ceng Hasan, ada ajengan Carmita, dan ada AA Ageng, dan ada ajengan Dahlan di Palih Ditu, dan semuanya luar biasa. Pertemuan ini insya Allah mengundang barokah. Amin. Biasanya kalau penceramah sudah banyak saya galau, bingung mikirin materi apa yang harus saya sampaikan. Lamun cek urang Sunda mah bariekeun kudu ngabejakeun nu mana. Tapi saya aku ada ide. Gara-gara saya menyebut kata Cilame kemudian diinterupsi harus ada permainya. Keren. Cilame dan Cilame Permai sama atau beda? Oke. Saya dapat ide dari situ, ini materi ceramah. La ilaha illallah sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarafa wa darajatal aliyata rafi'ah wab'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Turutan teraskan turutan. Fa'azamna an nusalliya salat az-zuhri ala waqtiha wa natawakkalu ala Allahi biha ala dzalika asallahu ayyaj'ala alaina sihhatan wa afiyatan
lana fi abdanina wa ajsadina wa ayyutawwila a'marona. Amin ya rabbal alamin. Yang barusan adalah azam kita kepada Allah. Mun disundakeun makieu, ya Allah, saya berazam hendak menegakkan sholat duhur pada waktunya sholat duhur setelah menuntaskan taklim ini, dan kami bertawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga Allah memberikan usia dan sehat afiah, amin ya Rabbal. Kalau buat laki-laki simpel, mau sholat tinggal sholat. Ibu-ibu yang repot, mereka harus bongkar kostum dan ganti kostum. Itu tidak sederhana ya, kita permudah saja. Ingat, mengerjakan sholat tepat pada waktunya adalah baik. Sholat di awal waktu juga sangat baik, tapi dur'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Tuntaskan dulu, ada beberapa hal yang apabila tidak dituntaskan ini tanggung ya. Oke, bismillah. Banyak dalil dan keterangan mengenai hal ini, nanti kita lanjutkan mungkin dalil mengenai hal tersebut pada kesempatan lain. Tidak perlu ada perdebatan dan tidak perlu sok tahu dengan keterangan. Jamaah sadayana muslimin muslimat hadirin wal hadirat. Bismillah. Halo. Tadi ibu bilang ini Cilame. Jadi Cilame itu nama asli. Kalau Permai itu identifikasi. Betul? Apa itu identifikasi? Setidaknya ada sebutan tambahan untuk membedakan antara satu dengan yang lainnya. Baik? Difahami? Oke. Seperti ada dua nama Asep, biasanya suka ditambahi Asep apa? Sehingga ada nama dua Ujang, pasti ditambahi ada Ujang apa? Karena kalau tidak akan sulit identifikasinya. Seperti orang Sunda lazim sekali namanya Asep, orang Sunda lazim sekali namanya Ujang. Bayangkan kalau sekampung Ujang semua namanya. Sampai suatu saat ada pengumuman di toa masjid, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah wafat saudara kita Bapak Ujang, putranya Pak Ujang. Cek nu ngadangukeun teh anu nuju calik di warung saha? Warung Pak Ujang. Yang nongkrongnya siapa? Pak Ujang juga. Pak Ujang yang satu bertanya kepada temannya yang bernama Jang. Naon Jang? Itu yang meninggal siapa? Ujang yang mana? Itu yang rumahnya dekat rumah? Dia kan kakaknya. Bingung tidak? Makanya Allah mengganti nama Azazil menjadi iblis. Kadinya geningan deui tina Cilame Permai jadi kadinya. Makanya Allah mengganti nama Azazil menjadi iblis. Kalau namanya masih Azazil nanti kutuker-tuker coy. Allah ganti namanya menjadi iblis. Azazil ini makhluk Allah, jelas. Jenisnya jenis jin, ya. Iblis ini jin, bukan malaikat sebagaimana tuduhan sebahagian orientalis. Iblis ini bangsa jin, makanya iblis ini ada taklif terhadapnya. Apa itu taklif? Diambil dari kallafa yukallifu taklif. Bentuk isim maf'ulnya adalah mukallaf. Saya ulangi. Apa itu taklif? Taklif itu beban syariat yang dibebankan kepada seseorang. Taklif itu bentuk ketiga transformasi perubahan kata dalam bahasa Arab setelah kallafa yukallifu. Yukallifu bisa ibu temukan pada surah Al-Baqarah, la yukallifullahu illa. Dari yukallifu berubah menjadi taklif.
fahuwa isim dhamir, mukallif isim fa'il, wa dzaka isim isyarah, mukallaf isim maf'ul. Makanya fikih menyebut kita ini al-mukallafun wal mukallafat. Secara tunggal disebutnya mukallaf. Artinya orang yang dibebani oleh hukum syara. Hukum syara ada perintah wajib, di dalamnya juga ada haram, di dalamnya juga ada makruh, termasuk sunat, dan paling dasar adalah mubah. Iblis itu mukallaf, ada perintah kepadanya yang harus dilakukan, ada haram yang harus ditinggalkan. Makanya tabrakan dengan prinsip ini kalau iblis disebut malaikat. Sebagian berkata, lihat Al-Quran yang mengatakan iblis itu malaikat. Idh qulna lil malaikah, ketika kami sampaikan kepada malaikat, usjudu, sujudlah engkau sekalian li Adam, kepada Adam. Fasajadu, malaikat bersujud, illa iblis, kecuali iblis. Berarti iblis itu malaikat, karena yang disuruh sujud itu adalah malaikat, namun iblis tidak mau. Ini sebenarnya tabrakan dengan teori tentang bagaimana malaikat bisa dibebani oleh hukum syara, karena malaikat itu tidak taklif. Namun dijelaskan ayat oleh ayat, kana minal jinni ay kana iblisu minal jinni. Iblis itu jin, bukan malaikat. Karena iblis itu jin, maka perhatikan firman Allah, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala menghendaki faidah penciptaan dari terciptanya jin dan dari terciptanya manusia. Ada kewajiban ibadah pada jin dan manusia tersebut. Jin wajib ibadah, manusia juga wajib ibadah. Apakah iblis wajib ibadah? Jelas. Apakah iblis wajib meninggalkan haram? Jelas. Buktinya ketika iblis melakukan pelanggaran, ada sanksi yang diberikan kepada iblis. Namun saat itu namanya bukan iblis, namanya adalah Azazil. Allah menciptakan makhluk istimewa, saat itu manusia belum ada. Allah menciptakan makhluk yang spesial, saat itu manusia belum ada. Dan Allah menghendaki spesial itu terdapat pada jin. Kenapa bukan malaikat? Karena malaikat itu la ya'sunallah, tidak akan pernah berontak kepada Allah, tidak akan pernah bermaksiat kepada Allah. Jelas. Malaikat itu tidak akan maksiat, ya berarti malaikat lebih baik dari jin. Maaf, malaikat tidak maksiat tidak membuat malaikat lebih baik dari jin. Malaikat tidak berbuat dosa tidak membuat malaikat lebih baik daripada jin. Kenapa? Karena tidak ada godaan bagi malaikat untuk tidak berbuat baik. Karena tidak ada godaan bagi malaikat untuk berontak kepada Allah. La ya'sunallah amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Semua perintah pasti dijalankan. Menjadi istimewa bagi jin apabila jin ini taat kepada Allah, karena jin itu punya nafsu, jin juga punya syahwat. Mari kita sebut nafsu ini diantara kendala terhadap taat, syahwat ini diantara hambatan terhadap taat. Artinya seseorang dianggap istimewa kalau dia sudah sanggup melewati hambatan. Seseorang disebut spesial kalau seseorang berhasil melewati setiap kendala. Kalau semua baik-baik saja, nggak ada istimewa-istimewanya. Seperti seseorang yang terlahir sampai dewasa biasa aja, hidupnya normal dan baik-baik saja. Orang berkata dia anak baik ya, orang berkata dia soleh ya. Bentar, dia kalau tidak pernah bertemu kendala dengan hidupnya belum tentu dia soleh. Karena orang yang terlihat baik saat dia bertemu dengan kendala, kira-kira apakah akan tetap soleh atau berubah? Makanya ada sebuah pepatah yang mengatakan, you never thought like a king if you never defeat at least one war. Kau tidak akan disebut sebagai seorang raja setidaknya kau mengalahkan sebuah perang satu saja. Karena seorang raja sebenarnya itu sanggup menghadapi perang. Ada anak kecil baru lahir sudah jadi raja, jelas karena bapaknya raja. Dia putra mahkota, bapaknya mati, jadi raja dia walaupun masih bocah. Tumbuh sebagai raja dengan fasilitas. Wah, ya raja yang hebat, raja yang dipuji dan dielu-elukan. Sampai suatu saat ada serangan musuh menggempur wilayah kerajaannya. Dia adalah orang pertama yang kabur dari sana.
Apakah pujian masih akan disematkan kepadanya? Apakah dia akan disebut sebagai orang hebat? Tidak. Orang hebat adalah orang yang berhasil menghadapi tantangan. Makanya kata Allah, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah menguji hidup dengan segala isinya. Allah menguji dengan kematian, dengan segala cerita di dalamnya. Biar apa? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, untuk melihat hasilnya. Apakah kelak seseorang ini nanti jadi pemenang atau mungkin tersungkur sebagai pecundang. Ingat, godaan, hambatan dan ujian tidak selamanya pahit, bisa juga manis. Tidak selamanya berbentuk maksiat, bisa juga berbentuk ibadah. Emang ada godaan berbentuk ibadah? Ada. Contoh seperti pengajian maulid sampai subuh. Ada jamaah yang kukulutus, itu yang bener we pengajian wayah kieu. Ieu muludan sampai wengi. Saudanya tadi malam ceramah di mana, Ustaz? Hah? Terus di mana lagi? Dan Cahaya jam berapa? Jam berapa Ustaz naik panggung jam berapa di Cahaya? Ceramahnya 3:30. Sebenarnya yang protes dengan seperti kegiatan yang Ustaz Ajas ini banyak. Mereka mau ngomentari nanaonan eta ngaji nepi ka peuting gitu. Eta teh salat henteu kitu ngomongna. Eta teh salat henteu nya nanaonan siang ngaji nepi ka peuting mulu dan bebeakan salat subuh henteu. Emang dia tahu kalau dia enggak salat subuh? Yang dia tuduh belum tentu benar-benar tidak salat subuh, yang nuduh udah duluan dosa. Betul nggak? Apaan? Ngaji nepi ka peuting mulu dan dinyakeun pajarkeun cinta Nabi, ari balik ngaji teh salat subuh. Saha nu teh salat subuh teh? Saha nu teh salat subuh teh? Saha? Anu ditunjuk dituduh nama boa teh salat subuh, manehna mah henteu bari ngomongkeun wayah kieu can balik boa teh engke salat subuh na ge moal. Pan subuh na ge engke lain ayeuna. Berarti san wajib sholat subuh lagi. Sok abdi nanya ka salira, aya sholat lohor wajib teh? Aya sholat asar wajib teh? Henteu, nu lohor wajib mah. Da urang mah dina lohor. Sok atuh aja sholat asar ayeuna sama. Nu wajib mah sholat lohor, da geus asup waktu sholat lohor. Sholat asar mah can wajib. Komo isya mah jauh kene. Ini ketika orang mengatakan dah engke masalah subuh cantang tuh dibigawe subuh nangke can wajib. Maka ini ada sebuah keunikan tersendiri. Iblis itu melakukan segala cara. Maaf, iblis mencoba menebarkan kesesatan kepada ayah dan ibu kita, yaitu Nabi Yuna Adam alaihi salam, sareng ibu urang sadayana nyaeta Siti Hawa. Itu bukan dengan godaan berbentuk maksiat, tapi dengan godaan berbentuk kebaikan dan kemuliaan, seakan-akan itu hal yang sangat indah dan seperti bukan sebuah pemberontakan kepada Allah. Ditipu urang teh. Mata sok disebut teh dina ejaan yang disempurnakan EYD dalam bahasa Indonesia, lamun tipu nganeneng nanti jeung muslihat. Tipu ece lamun terang naon artina muslihat rada aneh sebenarnya mah. Muslihat eta teh isim fa'il, fahuwa muslihun. Bentuk awalnya aslaha yuslihu islahan, fahuwa muslihun. Muslihani muslihuna muslihatun muslihatani muslihat. Muslihat diambil dari kata aslaha. Muslihat itu sebenarnya artinya orang-orang yang berhimpun menjadi satu menebarkan kebaikan. Kenapa jadi terdengar buruk? Kenapa muslihat menjadi bertendensi negatif? Alasannya adalah ketika muslihat disaranekeun jeung tipu kanyahoan, ternyata terlihat baik namun sekedar tipu-tipu. Terdengar bagus namun cuma sekedar tipu-tipu. Makanya beda Cilame dan Cilame Permai, beda. Cukup dengan identifikasi Permai maka Cilame menjadi berubah, betul? Cilame dan Cilame Permai sama atau tidak? Ya beda. Tipu dan tipu muslihat beda. Muslihat dan tipu muslihat beda. Itu namanya identifikasi. Hati-hati.
Makanya godaan setan itu baraya-baraya, muslimin muslimat, hadirin wal hadirat, tipu muslihat itu bisa membuat seseorang terlena, tidak hanya dengan baik, tidak hanya dengan hal yang terlihat buruk, tapi sesuatu yang terlihat baik. Makanya muncul ulama besar yang menyusun kitab bernama Al-Hikam. Disebut Al-Hikam Al-Athaiyah karena ditulis oleh seorang ulama bernama Athaillah, yang nama lengkapnya Syekh Ahmad Ibnu Athaillah As-Sakandari, orang Alexandria dari Mesir sana. Di kitabnya beliau mencantumkan maksiatun awrathat dhillan wa iftiqaran khairun min ibadatin awrathat izzan wa istikbaran. Maksiat yang melahirkan kesombongan malah akan menjadi lebih maksiat yang melahirkan kesombongan bisa jadi lebih baik daripada ibadah. Maksiat yang melahirkan merasa rendah itu bisa jadi lebih baik daripada ibadah yang membuat seseorang sombong. Halo. Suatu saat ada seorang hamba melakukan kesalahan namun tak sengaja, sehingga dia merasa malu dengan kesalahan yang dia lakukan. Malunya bukan hanya malu kepada Allah, sudah jelas dia malu kepada Allah, dia malu juga ketemu orang lain karena kesalahan yang terjadi pada dirinya. Saya tidak perlu sebut kesalahannya apa karena bisa jadi urusannya kita samakan saja dengan urusan hidup kita. Seseorang melakukan kesalahan yang membuat dia malu kepada Allah dan dia pun malu kepada yang lain. Oke, katuturkeun. Ternyata saudara, sampai beberapa hari rasa malunya belum hilang. Dia panggil jeung jelema era sampai pada akhirnya dia berkata, Alhamdulillah, saya sejak kecil dilatih untuk ibadah, sejak kecil dilatih untuk taat oleh orang tua, sejak kecil saya dilatih untuk meninggalkan maksiat, dan sejak kecil saya melakukan sholat bahkan sebelum sholat wajib bagi saya. Saya melakukan puasa bahkan sebelum puasa wajib bagi saya. Setelah saya akil balik, saya lebih rajin lagi menjalankannya. Tapi saya tidak merasakan kenikmatan ibadah itu kecuali sekedar saya menjadi tenang karena kewajibannya dilakukan. Pandaya pali bahasa jelema tenang soten beda geus dipigawe. Tenangnya tos salat mah. Jadi tenang nanti tos dipigawe, lain karena salat mah. Karena geus dipigawe we. Ternyata selama ini aku merasakan enak karena sudah mengerjakan, tapi aku tidak mendapatkan halawah di dalamnya. Apa itu halawah? Inti keindahan dan kenikmatan, inti kelezatan dalam ibadah itu, saudara-saudara. Lalu dia berkata, Alhamdulillah, setelah saya merasakan malu dan hina di hadapan Allah, setelah saya merasakan malu dan hina di hadapan tetangga, bahkan manusia, akhirnya saya bisa merasakan ibadah saya. Halawah saya lebih terasa, halawah ibadah ini terasa karena ketika saya Allahu Akbar, ya Allah, abdi daek salat tapi teh hina, ya Allah, dan nyieun salah abdi teh. Cek manehna teh waladhdallin amin, abdi nu sasar teh Gusti geuningan abdi nu nyieun dosa teh. Cek dina doa teh Wamfin tatil masihid dajjal, ku ating abdi nu ngaran dajjal jadi kalakuanana doraka aya maksiatan hina abdi Gusti manjing kitu nu kieu patut ka surga, akhirna teh gede ka era daya dorakaan, akhirnya teh ku sampai dosa aja di era. Ternyata rasa malunya membuat dia lebih tinggi derajatnya di hadapan Allah. Jadi baraya sadayana jelema teh benar-benar disebut saleh lamun can pernah aya garinyul dina hirupna. Lamun geus kalaman garinyul dina hirupna, inilah sebuah proses membuat dia sehingga ditempa menjadi orang yang lebih baik daripada sebelumnya. Korelasinya ini ekuivalen dengan dauhan Sayyidina Ali bahwasanya man kana yaumuhu khairan min amsihi fa huwa rabih. Orang yang hari ini lebih baik dari hari kemarin, tah eta nu untung mah. Naon bedana minggu nu ayeuna jeung minggu nu kamari? Naon bedana Senin nu ayeuna jeung Senin nu kamari? Perasaan nu kamari 24 jam, ayeuna ge 24 jam. Teu beda-beda geus diganti presidenna Senin nu ayeuna mah jadi 23 jam lebih 3 menit. Leungit 57 menit ting ka mana? Teu moal kitu anger we, kitu kene. Lalu apa yang berbeda hari berlalu dan hari ini? Ternyata yang dibicarakan bukan harinya, tapi kualitas orang yang menjalani hari ini.
Teu masalah orang jadi kaum saha, teu masalah orang jadi umat saha, tidak masalah kita hidup di masa yang mana, tapi yang penting adalah apakah engkau bisa membuktikan dirimu siapa. Lalu lahirkanlah sebuah identifikasi yang jelas bahwa aku ada, mau jadi apa dan sebagai siapa. Lihat Azazil yang lebih baik dari kita, Azazil itu lebih baik dari kita. Allah menghendaki makhluk itu ada tingkatannya, dan memang Allah menghendaki begitu. Halo. Seperti hewan ada tingkatannya. Contoh dalam rantai makanan. Ayo yang sekolah, coba rantai makanan diingat-ingat. Rantai makanan. Ada apa itu serangga? Serangganya macam apa? Cucunguk. Gaang dimakan bangkong. Bangkong dimakan orai. Orainya dimakan manuk. Manuk naon teh? Manuk elang. Elang makan orai, orai makan bangkong, bangkong makan gaang. Itu kan rantai makanan. Berarti gaang adalah mangsa, sedangkan bangkong adalah predator. Di waktu yang sama bangkong juga adalah mangsa, karena yang jadi predatornya orai. Si orai yang jadi predator bagi bangkong ternyata dia adalah mangsa bagi elang. Namun menggunakan pola prinsip rantai makanan, ada yang disebut dengan directly indirectly, langsung dan tidak langsung. Secara langsung yang makan gaang adalah bangkong, tapi secara tidak langsung elang pun bisa disebut elang yang makan gaang, karena gaangnya sudah dimakan bangkong yang sudah dimakan oleh orang, dan kemudian orang yang dimakan oleh elang. Makanya pada akhirnya secara tidak langsung elang disebut memakan gaang. Kahartos ente ente nu jujur we, lamun teu kahartos urang wihan deui, lamun kahartos urang teraskeun. Kahartos teu ieu cariosan Nabi katuturkeun teu. Ieu abdi lillah mutolaah dek ngaji ayeuna ieu. Mangga teu kaharti. Salah abdi berarti gancang teuing, urang punurkeun deui seutik urang punurkeun. Halo. Azazil itu makhluk unggul. Karena Allah menciptakan makhluk menghendakinya dengan bertingkat-tingkat. Karena saat itu belum ada manusia, maka Allah memilih jin sebagai makhluk terunggul. Sanes malaikat Kang? Sanes. Apan malaikat matara doraka? Terus? Pan malaikat matara maksiat? Terus? Pan malaikat memoal berontak ke Allah? Terus? Nah itu lain malaikat. Da malaikat mah teu doraka ge teu istimewa. Da malaikat mah teu maksiat ge teu istimewa. Nah, teu hayangeun dorakana ge. Kalau ada orang tidak merokok sejak kecil, nepi ka kolot teu udun, biasa-biasa we teu udun lagi teu beukieun. Tapi kalau ada orang sudah merokok 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun, tahu-tahu bisa berhenti merokok, dia yang dipuji. Hebatnya geus lila osok udunna bisa eureun. Tah eta anu dipuji mah. Lamun aya budak santri puasa di jero pasantren, ti isuk jedur nepi ka sare ceder, nakeun teu kagoda pisan. Lempeng puasana meujeurna di pasantren puasana ge. Cing atuh puasana di Jakarta. Cing puasana di Kemayoran geura, atau di pasar di terminal cing puasana. Pan urang mah beuteung teh gandeng buburuk bukan aya batur nyatu, pan bingung. Aya lalaki mani solehnya teu kaganggu ku awewe, heuh ada gaulna di lembur. Nini hungkul jeung randa sakalina parawan radok raraina. Bujil tadi perawatan acan sakalina bodas ku saripo haci. Uyuhan lain tarigu jeung tikung haci ge saudara-saudara. Coba ulina gerak ka kota anu sagala digelis-gelis, nepi ka nu geus gelis oge digeliskeun deui komo nu teu gelis. Sagala disangsangkeun kana beungeut foundation. Wadah. Shadow, shading, gloss on, lip gloss, lip balm, lipstick, eyeliner, eyebrow, soft lens, letak. Abi teu kagoda kumaha meredong kieu. Coba ditiung, coba gombrang. Abi baheula pernah lain undangan tabligh akbar, saya pernah ke Bali dulu. Saya diundang ceramahnya ke NTB sama gubernur sana itu adiknya TGB, wakil gubernur, maaf bukan gubernur, wakil gubernur, adik dari mantan gubernur sebelumnya, Tuan Guru Bajang, Nusa Tenggara Barat. Pesawatnya ternyata dari Bandung nggak ada yang direct, dia harus transit ke Bali. Transitlah saya ke Bali. Sareng seueur bule seueur kuya nangkum. Nya kuya nangkum. Serius.
Transit. Kan saya waktu awal booking itu disuruh milih kira-kira mau lanjut dengan pesawat yang jadwal jam berapa. Saya kan belum pernah ke Bali. Saya pengen tahu Bali karena Bali terkenal. Ya udah, saya minta jadwal besoknya. Jadi saya 1 hari di Bali, 1 malam maksud saya. Lalu pakai aplikasi saya cari penginapan yang paling dekat dengan bandara. Kemudian di bandara saya cari transportasi online. Saya tanya sama dia, kira-kira di Bali yang paling viral yang mana? Kan saya nggak ngerti. Saya tahunya Bali saja. Saya kalaupun pernah di Bali dulu 9 bulan saya di Bali. Ya leres kan? Jalanlah ke sana. Kaget saya sampai ke sebuah pantai. Leres kuyanangku baca. Jadi bule-bule turis-turis itu mereka menjemur dirinya sambil nangkum. Ya, dan saat nangkum itu tali tutang teh dilaan. Jadi tonggongna teh polos we jeung cangcutna teh harus ya. Astagfirullahaladzim. Bae mah ngadongeng. Ulah cangcut atau namina naonnya? Sidi. Ya bikini ya segitiga ada cangcut lah nah saya tadi kan bingung amat pan upami nu kararitu mah bangsa urang tebih nanya urang turis cangcut teh pan upami anu pas pangkar nama tali we unggul tilu gitu ya tali we unggul da anu aya kaenan mah segitiga di payuna unggul seutik teh tak anu kapungker mah tali we unggul jadi itu mah seperti saya tengah gini naon we cek rasaan urang anu abdi mah urang lembur dah nangku we Allahu Akbar abdi keur lembang wah pantai Bali nih iya matahari Bali nih iya pas kaki menyentuh pasir kan 11 detik sepatu teh plus wah pasir Bali nih pas ngaliat Allahu Akbar ada kuya nangkup ya dek ditewak ulah jeung aya sugan teh hiji pasti ngajajar ya Rabbi ya Karim hasbunallah wa ni'mal wakil la haula wala quwwata illa billah. Jadi ngomongkeun bujur itu kemana Medina kumaha teh? Ini Medina kumaha teh? Hah? Memang kuliah nanggung naon? Talamun aya urang Bali bisa puasa di Bali dari pagi dari isuk nyedur sampai sore ceder dengan sempurna, saya yakin pahala dia lebih besar daripada orang Cilame. Orang Bali berhasil puasa lebih besar daripada orang Cilame. Ya udah, jangan kita ngomongin godaan berupa syahwat, godaan lain berupa derita. Ibu, orang Madinah berpuasa pahalanya lebih besar daripada orang Cilame. Cek ibu teh, pantas da Madinah mah tanah suci. Bukan tanah suci yang sedang saya maksud. Bukan alasan karena itu tanah suci yang saya maksud. Alasannya karena puasa di Madinah lebih berat daripada puasa di Cilame. Di Cilame hawanya lebih seger. Iklim kita iklim tropis. Jangan musim hujan, musim dingin, musim panas saja masih kita bisa toleransi dengan tubuh kita. Bayangkan musim panasnya di Madinah. Saya waktu Ramadan kemarin setelah dapat kabar tidak ada karantina di tanah suci, saya mendadak daftar berangkat ke sana. Bukan mendadak dangdut tapi mendadak umroh. Saya berangkat ke tanah suci hanya berdua dengan istri ngahaja bulan madu. Karena saya akan beri pilihan kepada istri, Neng, mana yang kamu pilih, di madu atau bulan madu? Ya bulan madu atau aja. Oh beda aja orang Cilame. Akhirnya saya berdua ke Mekah, terus pas di sana itu saya Madinah dulu mah. Pertama Madinah dulu baru Mekah. Sampai di Madinah itu masih di pesawat masih dingin. Turun dari pesawat masuk bandara masih dingin. Ya, dan itu malam, masuk bus masih dingin AC, masuk hotel itu malam masih dingin. Sahur, beres sahur saya siap-siap pergi sholat subuh, masih malam, masih seger. Masuk masjid masih dingin. Ketika masuk kamar hotel, tidur pagi, bangun qobla zuhur, mau sholat zuhur jamaah, karek bijil di lawang panto hotel, hanya hitungan 1, 2, 3, 5 langkah saja, genggerong, garing, bibir pecah-pecah. Langsung aja tinggal lamanya abdi kanal deh. Tak gara-gara kamari bulan puasa abdi itu abdi. Kapungkur malam lamanya abdi ce, ente ipis. Aja nama jadi kanal aja.
Makanya dalam qawaid usuliyah dikatakan al-ujrah bi qadril masyaqqah. Timbangan pahala yang diberikan kepada seseorang itu berkaitan dengan prosesnya seberapa berat. Lamun berat mejehna buruh naga gede, punten lurah digaji moal sagede gaji presiden. Laras henteu. Ari security digaji moal sagede direktur, tapi sagede-gedena gaji direktur moal sagede presiden komisaris. Kenapa? Al-ujrah bi qadril masyaqqah. Apa yang manusia dapatkan kembali kepada bagaimana beratnya proses mendapatkan. Ya, Azazil itu sudah Allah kasih segalanya, namun Azazil tidak pernah bertemu dengan tantangan dan godaan. Sampai akhirnya, saudara, maaf kelewat. Azazil itu unggul dan pintar serta berilmu. Allah ciptain malaikat nih, malaikat dengan tugasnya. Malaikat yang diciptakan ini butuh manual book. Bu, terang manual book tuh. Manual book, ibu kalau beli handphone ada bukunya nggak? Ibu kalau beli TV ada bukunya nggak? Kalau beli mobil ada bukunya nggak? Beli motor ada bukunya nggak? Beli rice cooker ada bukunya nggak? Itu namanya manual book. Ibu kalau baca itu di dalamnya ada petunjuk tata tertib dan bagaimana cara merawatnya apabila kemudian ada kerusakan, juga di sana ada surat garansi, saudara-saudara. Kita kena gancang. Ece bisa ngabayangkeun pun bojo di bumi siga kumaha. Pun bojo mah teu bisa nya ngamak ka abdi da capek tangna eleh ku abdi. Jadi pun bojo mah lain lungu-lungu teh nyeleh ngomong gitu. Nah, malaikat diciptakan kalau ini malaikat baru kayak ibu punya handphone baru, ini malaikat baru kayak bapak-bapak punya motor baru. Iya make na kumaha, mungkin mun aya naon kumaha. Itu ada petunjuk. Nih malaikat bingung karek bijieun ku Allah, tugasna kudu kumaha. Akhirnya datanglah bertanya sama siapa? Nu apaleun teh Azazil ngaranna. Ada sebuah naon atuh disebutna guru besar namanya Azazil. Azazil ini hebat, istimewa, saluhureun salarnya. Semua malaikat di langit dan di bumi kabeh guhuru ka Azazil, murid Azazil kabeh ge. Sampai suatu saat Allah Subhanahu wa taala menghendaki makhluk baru bernama manusia. Dinamian lah eta jalmi teh Adam teh. Sapali nyebatkeun Nabi Adam tos janten nabi di surga keneh. Sapali nyebatkeun Nabi Adam janten nabi sabada nincak bumi. Nuju di surga mah can jadi nabi sapali. Keun abi moal ngebahas eta. Ayeuna mah geus ngabahas bahwa Nabi Adam teh di surga. Saur Allah ka si Azazil kumaha ieu? Sujud sia. Sujud. Kayak heula. Please do. Kadinya sujud gue bari ngagegat tengil ka Nabi Adam Allah gue mesti sujud ke Allah, lo anak mana, lo macem-macem di belakang gue, lo gak tau gue yang megang dadanya smash-bell. Kumaha Nabi Adam itu kesopan. Kayak si iblis menang tadi gitu-gitunya. Ngan moal nepi ka Nabi Adam, kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Wow. Moal Nabi Adam gitu nya. Si iblis menang diulinkeun. Ulah kaulin ka Nabi Adam. Jadi gue harus sujud ke Allah gitu. Khalaqallahu min nar wa khalaqta min tin. Gue Allah bikin dari api gitu. Allah lo dibikin dari tanah liket gitu teh geningan. Please gue mesti sujud sama Allah, enggak banget, kelas. Iblis itu dengan angkuh, sombong dan congkak mengatakan, mana mungkin aku bersujud kepada Adam yang tidak lebih baik dariku. Ana khairun min Adam, aku lebih baik daripada Adam. Punten, isi Azazil poho. Atuh ulah ditingali Nabi Adam jalmi muhun tingali masaha nu marentahna. Tidak perlu engkau paham dulu dengan isi perintahnya, pahami dulu saja siapa yang memerintahnya. Nih kalau bakat tanya, nah di sholat subuh anu nyalse bari seger karek hudang sarengan 2 rakaat, ari lohor anu sibuk bari keur di tengah-tengah gawe menika 4 rakaat. Heuh ceuli bukting nanya, tong nanya nah, tapi tanya masaha nu marentahna. Gitu.
kan jelema ayeuna mah nepi ka kudu ngarti heula kana eusina aing ngamalkeun apa neuri hek teu ngarti-ngarti atuh teu amal-amal. Astagfirullah. Da urang mah jelema anu bodoh na teh lain ceuk batur, bodohna ge ceuk saur Gusti Allah. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Urang teh ka dunia teh teu apal naon. Lamun urang deuk apal engke teh jelema teh rupa-rupa. Aya tina teu apal kana apal teh gancang, aya tina teu apal kana apal teh lambat. Aya nu geus apal teh teu ngarti, aya nu geus apal teh langsung ngarti. Aya tina apal kana ngarti teh gancang, aya tina apal kana ngarti teh hararese. Aya anu geus ngarti teh gancang poho, aya anu geus ngarti teh hese poho. Aya anu nyahona hese, ngartina hese, pohona gampang. Nu kitu aya teu? Gogoda nu kieu cing kira-kira anu saperti kieu menang penghargaan teh ti Allah, bawa-bawa nu kieu nu pahalana leuwih loba. Nah, da orang-orang yang memorinya tidak lebih baik dari orang yang memorinya hencer, bisa jadi dia berjuang lebih keras, lebih capek, dan Allah menghargai proses. Jadi anu calakan masa kali maca langsung katalar, betul? Cek manehna teh. 2 ayat katalar. Pan anu kulet mah mastakana nepi ka kumisan pan karek katalar lagi. Kurud deui. Jadi tiap murud menang 2 ayat saya mah. Lamun kumis can jadi berarti can katalar. Bakat kulila nalar. Tah tapi berhasil nalar. Pahalana leuwih gede. Al ujra bi qadril masyaqqah, leuwih berat. Matak nu pinter tong balaga sia. Da buatin gede keneh nu bodoh pahalana mah. Betul tidak? Gitu. Nu berharga tong balaga buatin gede keneh pahala nu sangsara. Matak saur Sayyidina Ali, lamun anjeun geus kolot ningali nu sahanapeun, lamun anjeun budak keneh ningali anu saluhureun, hargaan. Naon sababna? Pahala ibadahna leuwih loba. Lamun ningali anjeun kanu leuwih ngora, hargaan. Nah, dorakana leuwih saeutik. Gitu. Terus henteu. Ari euceul jeung abdi kolot samana. Abdi mah nemi 14 langkung aja. Munyo-munyo nemi 14 langkung. Kan langkungna mau dibeja-beja. Kamu nanya. Kamu mau ditanya-tanya. Saudara-saudara muslimin muslimat, sampai pada akhirnya Azazil dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dicatat oleh Imam Ibnu Katsir. Nah, penak we jeung materi ujung. Dicatat oleh Ibnu Katsir, segagah-gagahnya iblis, sedahsyat dan perkasanya iblis, ternyata fa'lam anna iblisa qad ranna bi arba'i rannat. Fa'lam mangka kanyahokeun ku anjeun anna iblisa kana saestuna si iblis eta qad ranna teman-teman yakin geus kokoceakan. Euceul terang kokoceakan, benten teu sareng nangis. Nangis sareng kokoceakan benten teu? Ieu mah kokoceakan bari kakejet bari mun ceuk sanes kokosnya kejer gitu mun ceuk bahasa orang Betawi mah nu kagogoakan lain sakadar nangis. Iblis nu gagah perkasa ceurik aneh aneh lamun jelema letoy bedung hen ceurik meujeunna nya ieu mah bodogul perkasa serem jeung bisa sagalana ceurik mah siga budak leutik aya ngaromanis tukang ngaromanis kaburu ini mangantosan bertek mama hayang ngaromanis kela tidak kergisikan kuat atuh ayeuna emang na kaburu uih kela tidak kergisikan mama maneh hayang nyatu atuh mah kuat ngaromanis kaburu ini kita di kesana gua kabeh tu barang antosan di bajuran teh kalau antosan dalam itu kaburu uih kaburu mesin balaja. Akhirnya dipasihan kan terus tanya ku si emak nanti ku si emak nanti langsung lumpat pas balik deui ka payun tukang ngaromanis geus eueuh goak teh budak di teras 10 tinggal bikin tanda salah waktu nu leutak. Saudara-saudara tasi iblis siga kitu siga budak leutik anu carita gegeloan kajadian gitu 4 kali. Hiji hina lu'in ketika dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala gara-gara alim sujud. 2 wahina uhbito anil jannah, hina uhbito ketika diusir anil jannah di surga atau surga sakitu geunahna diusir.
anu katiluna hina wulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hina wulida ketika dilahirkan sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Utu iblis bogoakan ngamuk cerik. Nu terakhir nu kaopat wahina unzilat ketika diturunkan opo al-Fatihatu surah al-Fatihah. Kejadian opat. Matak lamun urang hayang pada nomor poin hiji poin kedua mah kejadian dilanat dan diusir. Lamun urang embung boga nasib siga iblis ulah siga iblis. Lamun hayang nasib siga iblisnya contohan turutan ngan lamun urang alim gitunya nasibna siga iblis nu opat rupa ulah dipigawe. Hiji hina lu'in nah iblis bandilaknat teu nurut ka Allah. Mata kurang nurut gerak Gusti, insyaallah moal dilaknat. Amin atau amin? Anu kadua, hina uhdiyah lamun hoyong ka bagean surga ulah balaga. Lamun hayang ka bagean surga ulah naon? Ulah balaga. Mun ece rajin salat 5 fardu ulah balaga. Tingali batur jeung salat sunat qobliyah ba'diyahna. Ece rajin qobliyah ba'diyah ulah waka balaga. Tingali batur leuwih alus ti urang si eta mah rajin jeung duhana. Mun akang rajin duha ulah waka balaga. Batur mah jeung tahajudna. Mun akang ece rajin tahajud ulah waka balaga. Batur mah jeung puasa Senin Kemisna. Mun salira tos rajin Senin Kemis ulah waka balaga. Batur mah jeung rajin sedekahna. Mun tos rajin sedekah ulah balaga. Batur mah geus nyieun masjid. Mun geus nyieun masjid tong balaga batur mah nyieun pesantren. So, tuluy begitu. Kalau untuk urusan akhirat undur ilaman huwa a'la minkum, tingali leuwih hade. Tapi lamun urusan dunya undur ilaman huwa asfal minkum. Asfal teh bahasa Arab. Asfal teh dihandap. Undur ilaman huwa asfal minkum. Lamun ece gaduna sakadar Fortuner tong amak teu boga Alphard. Fortuner ge gagah da batur mah Innova. Mun boga Innova alhamdulillah, batur mah Avanza Xenia. Boga Xenia alhamdulillah, batur mah Carry. Boga Carry alhamdulillah, batur mah odong-odong. Boga odong-odong alhamdulillah, batur mah kana motor. Kana motor mah kudu ngagas, kana mun hujan kudu nyangigir hanapeun jembatan. Karena motor alhamdulillah tengah boseh batur mah kana sepeda. Kana sepeda alhamdulillah ngaboseh ge leuwih gancang batan nu leumpang. Bisa leumpang alhamdulillah boga bitis jag-jag batur mah kana kursi roda. Kana kursi roda alhamdulillah bisa tina init-initan ka mana-mana. Batur mah gering teh nampuyak di luhureun kasur teh ka mana-mana. Nang karak dengkang dina kasur teh ka mana-mana tapi hirup kene alhamdulillah kamari tetangga maot tapi ka ayeuna teh balik deui. Aduh. Mun mana entah punchline di alanan. Saudara-saudara muslimin muslimat, pada akhirnya hidup ini menjadi lebih baik. Anu katiluna lamun embung boga nasib siga iblis kudu bungah dina maulid. Kan cina teh qadronna iblis hina wulida Rasulullah. Gogo akan ngamuk ketika jungjunan si iblis ngamuk ketika jungjunan dilahirkeun sallallahu alaihi wasallam. Wulida teh fi'il madi bentukna majhul dicanak tina maklum walada tina walada bakal robah jadi isim maf'ul maulud bentuk isim zaman jeung isim makana aya 2 maulid jeung maulid. Hartina teh lamun maulud satu anak laki-laki yang dilahirkan, lamun maulid hartina waktu kelahiran, mun maulid redaksi kedua hartina tempat kelahiran. Artinya lamun urang embung boga nasib siga iblis urang ulah ambek dina maulid tapi kudu bungah dina maulid. Bungah naon bahasa Arabna bungah? Bahasa Arab bungah teh farohan. Tina faroha yafrohu fi'il mudhari'na yafrohu bentuk mufradna bentuk jamakna yafrohun. Pariksa dina Quran yafrohun aya teu aya dumana qul bi fadlillahi wa bi rahmatika fa bidzalika fal yafrohu. Saur Allah lamun menang fadol jeung rahmat kudu bunga. Naon ari fadol? Imam Sufyan Ats-Tsauri ngawaler fadlullahi al ilmu. Ari fadol teh nya eta ilmu. Mun anjeun menang ilmu kudu bunga, leuwih bunga tibatan menang duit. Mun anjeun menang ilmu kudu bunga, leuwih bunga tibatan menang salaki. Mun anjeun menang ilmu kudu bunga, leuwih bunga tibatan menang pamajikan. Lamun anjeun menang ilmu kudu bunga, leuwih bunga tibatan menang
anak, lamun anjeun menang ilmu kudu bunga tibatan anjeun sakadar bisa berhasil jadi RW. Lamun anjeun menang ilmu bunga anjeun kudu leuwih bunga tibatan anjeun waktu berhasil jadi lurah. Lamun anjeun menang ilmu bunga anjeun kudu leuwih bunga ketika lamun anjeun jadi pejabat bunga, jadi presiden bunga, jadi benghar bunga, meuli tanah bunga, boga imah bunga, boga motor bunga, anjeun kudu jauh leuwih bunga ketika anjeun menang ilmu. Wa bi rahmatihi jeung rahmat Allah. Nu mana rahmat Allah teh? Wa qala al Imam Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah, rahmatullahi hiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rahmat Allah teh nyaeta Rasul. Nah, bat rahmat Allah Rasul dieusian ku dalil ayat nu sejenna, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nabi disebut rahmat ku Allah. Rahmat lain saarabeun, rahmat lain ka jelemaeun, tapi salarea sajabati Arab kabagean, salarea sajabati jelema ge kabagean. Matak disebut rahmatan lil alamin. Puguh dalilna ari kitu mah berarti hukumna bunga karena maulid Nabi wajib. So, aya nu nanya, "Mang naon hukumna maulid?" Bid'ah. Bid'ah mah lain hukum, Mang. Ceuk saha bid'ah hukum? Bid'ah mah lain hukum lain. Cing. Hukum. Fardu, aya fardu. Naon contona? Saya haram, haram. Naon contohna? Ya makan babi lah, mabok lah gitu ya. Naon deui? Sunat. Aya sunat aya. Naon contohna? Puasa Senin gitu nya, tahajud lah misalnya. Aya terus makruh, aya makruh. Aya makruh, naon contohna? Jumahan teu ibak gitu lah. Angkat jumahan teu ibak gitu makruh teh nya. Atawa ngagayem bawang atas teu acan ka masjid eta makruh lah. Nu ka 5 naon? Mubah aya. Naon mubah teh? Mubah teh ece menentukan pilihan saat sarapan apakah mau sama nasi kuning apa mau lontong, itu pilihan. Saat ibu membuka lemari milih dek tudung nu koneng atau tudung nu beureum eta mubah milih. Ditiung nama wajib ngan milih warna mubah. Oke. Atos 5 nya. Aya tamahna tuh. Aya subhat mah tadi dihitung ka dieu. Da subhat mah teu calik dina posisi. Subhat mah aya di antara halal jeung haram. Makanya man waqa'a fi syubhat waqa'a fil haram. Oke. Atas di kadinya ya. Aya bid'ah tadi. Ya kan. Bid'ah mah lain hukum. Cek saha bid'ah hukum? Mata kadua bingung. Mauludan hukumnya bid'ah. Yalah. Tiiraha bid'ah jadi hukum. Kami jadi bingung. Ingat, ini fikih. Fikih itu disiplin ilmu yang menggunakan banyak istilah, dan istilah itu memiliki makna, dan setiap makna tidak boleh dikhianati. Ya. Kade. Istilah nggak boleh dikhianati. Saya sering bilang nih dalam ceramah-ceramah saya sebelumnya. Ceritanya begini. Saya pakai mobilnya mobil Honda Jazz itu kan cuma 2 baris, berarti mobil itu tersebut mobil pondok. Di tengah jalan saya ketemu dengan ajengan Dede Latif yang menggunakan mobilnya macamnya misalnya mobil apa, mobilnya Innova misalnya. Kira-kira pertanyaan saya, kalau misalnya mobilnya yang panjang yang mana, yang pondok yang mana? Ayo. Baca kata kesediaan dari malang perkatasan abdi. Pada bikin harus kesalira tuh walar gue celeng ulang gue kesediaan deh. Abdi teh make mobil namanya mobil Honda Jazz, kira-kira anu panjang mobil abdi atau mobil nu Sadi Latif. Abdi mah ngangen mobilnya mobil Honda Jazz, lamun nu Sadi Latif mobilnya mobil Toyota Innova, kira-kira anu panjang nu abdi atau nu Sadi Latif. Oh ya, ini ngomong kan dulu baris ya. Oke, berarti nu ponok mobil abdi Honda Jazz, nu ponok Jazz, nu ponok apalkan nu ponok, nu panjang Innova, nu panjang jos deh. Nu ponok Jazz, nu panjang jos. Maju abdinya usah dilatih. Pernah saya ngajengan dahlan sekolah nih. Ajengan adalah sekolah nyupiran bos. Ajengan dahlan nyupiran bos. Pertanyaan sekarang. Nu mana nu panjang? Nu panjang nu mana? Jazz, Innova, bus. Terima kasih. Untuk kali ini mungkin Anda terjebak, tapi saya yakin pertanyaan selanjutnya tidak akan terjebak, karena teorinya, tips and triknya saya akan kasih tahu muslihat dan jebakannya di sebelah mana. Ini istilah, jangan khianati. Kalau Anda mengatakan bus itu panjang, berarti Innova ponok. Dan tadi mana panjang teh? Masalahnya lamun Innova jadi ponok, Jazz naon ngaranna? Punten.
geus we nu panjang mah Innova nu ponok geus ari beus naon leuwih panjang terus leuwih panjang maju we ajengan dahlan nyupiran bos wong ajengan dede nyupiran Innova ngeng abdi nyupiran jazz ngeng liren di luanana da aya ajengan petir naik kereta api eleh ku kereta api mah mobil mahal ke ngarempot dah gagah kereta api mah laras gagah kereta api mah uan-uani maju caricing ka begitu kereta api datang tadi bari ngagoler kereta api na kumaha lamun bari nangtung kereta api na jeung kapal-kapalna ngarempot. Nah, pertanyaan sekarang tidak akan terjebak. Ingat, ada jazz, ada Innova, ada bus, dan ada kereta api. Nu panjang, nu mana? Betul. Kalau ada yang menjawab Innova, Anda mengikuti setiap tahapannya. Kalau ada yang menjawab kereta api, masih terjebak, berarti Anda terjerumus ke dalam lubang 2 kali. Yang panjang tetap Innova. Anu panjang nu mana? Ari bus naon leuwih panjang. Ari kereta api panjang pisan. Mata dina literatur bahasa Arab aya kalimat biasa, aya kalimat tafdil atau mubalaghah, aya oge dina kalimat bahasa Arab teh saking dahsyatnya ditambahan dengan kata syadidan. Syadidan teh pisan mun bahasa Sunda nama. Jadi aya pondok, lawan tina pondok panjang, sabada panjang aya leuwih panjang, sabada leuwih panjang aya panjang pisan. Mata dina bahasa Arab mah aya jama, aya muntahal jumu. Ari jama mah jama ngancan ujungna da sabada jama aya nu leuwih jama ngaranna muntahal jumu. Tah lamun dina bahasa Sunda mah geus teu kapanggih kalimat nu leuwih edetkeun we ngomongna. Contoh misalnya kieu pondok ieu panjang tadi leuwih panjang mun ieu panjang pisan pek teh aya nu leuwih panjang tempetan kereta api naon ngaranna panjang. Urang Sunda mah lamun geus eueuh omongkeun dedetkeun ngomongna. Terus aya jelema hidung. Lamun aya jelema imahna kudu geus kata imahna gudeg. Gudeg. Mata bahasa Sunda mah lagamna mirip bahasa Korea. Lamun aya jelema kudu gendut. Geus eueuh bahasa nu leuwih jadi lagamna dipanjangkeun. Betul. Saya tahu ngomongna gancang. Ini istilah jangan hianati. Mata lamun anu disebut panjang kereta api deuk naon ngaranna bus jadi pondok. Lamun bus jadi pondok naon ngaranna Innova. Pan jadi makin aneh. Di dalam fikih istilah nggak boleh dikhianati. Makanya begini, kita lagi apa sekarang? Thalabul ilmi. Betul? Kita udah salat zuhur belum? Yang belum ya? Belum. Apa hukumnya salat zuhur? Sekarang. Fardu ya. Thalabul ilmi apa hukumnya? Salah. Oh, lebih parah. Ingat prinsipnya. Lebih wajib. Oke. Sekarang sholat duhur fardu. Sekarang sholat duhur hukumnya apa? Fardu kan? Jelas. Berarti kalau tidak sholat duhur dosa nggak? Kumaha lamun budak leutik umur 5 tahun dosa tuh? Atau imam ibu-ibu yang sudah dewasa sekarang tidak sholat fardu dosa nggak? Tapi kan kermin. Nggak tok pilih-pilih nggak sengaja gancang. Ibu sholat fardu, ayeuna zuhur wajib deh. Sip, mantap. Makasih Pak, makasih Bu. Kalau thalabul ilmi hukumnya? Kalau ada yang jawab wajib, salah. Karena jawabannya bukan wajib, tapi lebih wajib. Lebih wajib. Karena Rasul mengatakan sallallahu alaihi wasallam, fariidhatun talabul ilmi fariidhatun. Kalimatnya itu fa'ilatun bukan fariidhatun. Bukan fariidhatun tapi fariidhatun. Bukan wajibatun, bukan fa'ilatun tapi fa'ilatun, fariidhatun. Beda antara fardu dan lebih fardu. Kenapa bisa lebih fardu? Salat itu wajib, tapi cari ilmu lebih wajib dari salat.
Lebih maksudnya malah mundak ditimang gitu. Berat mana antara parduna salat yang parduna talabul ilmi? Berat kena parduna talabul ilmi. Nah, da jelema nu talabul ilmi insyaallah yakin bakal salat. Tapi jelema nu salat cantang tu talabul ilmi. Da aya jelema rajin salat kan teh hayang ngaji. Aya naon di masjid? Aya pengajian. Oh, Allahu Akbar. Likum balik. Aya nu kitu teh. Aya teh masjid. Lapang masjid dia. Allahumma ighfir li dzunubi wa rahmati. Weh, aya naon dia? Banyak orang nih. Wah, aya naon nih, Mang? Aya pengajian. Oh, saya kan ngajina. Sigana rame nya. Oh, ya udahlah. Allahu Akbar. Beres likum. Aya nu kitu teh aya tuh. Salat mah daek ngajina mamnung. Anu ngaji mah insyaallah salat, nu salat cantang tu ngaji. Ceung urang banding-banding nilaina. Bahaya daek salat teu daek ngaji. Sanu gaduh warung di dieu. Gaduh warung di bumina saha? Saha urang duakeun warungna. Sing payu. Saha nu gaduh warung? Teu aya nu ngawarung. Aya nu gaduh warung? Saha namina ibu? Ibu nu gaduh warung saha namina? Ibu Nia. Namanya sama sama kakak saya. Ibu Nia punya warung. Ya, datanglah pemuda. Bari nyanyi pemuda nanti bari bunga, pakai headset dina mastakana. Minang neng lah keminang suang lah keminang neng. Bari bunga. Pan gerbunga. Permisi Bu, saya mau beli ini ditarunyuk. Mangga, wadahan. Berapa Bu? Cek Ibu Nia teh 60 ribuan. Siap seng ngeluarin uang 100 ribu. Warnanya merah, nol na ngabring. Ngedekain ulawi, misalnya panglobana yang saya ngabring 100 ribu. Ini Bu uangnya, lalu si pemuda berkata kepada Ibu Nia, tong diangsulah, ambil saja kembaliannya. Hahaha. Bunga itu Bu Nia. Oke, cek Bu Nia teh ngatur nuhun. Ketika Bu Nia nyandang eta tos, kebetulan Bu Nia ku putrana dipangmeserkeun lampu violet. Paragi ngecek artos. Pas diseretkeun kana lampu violet, palsu. Artosna teh Bu Nia bungah teu? Bu Nia untung teu? Rugi untung? Susah bungah? Bingah kesel? Ditampi moal artosna. Jang. Leres teu? Naon ya? Cing kira-kira lamun dipaksakeun ku Bu Nia ditampi rugi teu? Bu Nia angkat ka pasar bade balanya deui ditampi moal ku urang pasar. Barang sanilai 60.000 kalangsu, artos anu kuduna katampa 60.000 ngilang. Aduh, rugina 2 kali. Astagfirullah. Padahal sami kertas, sami beureum, sami aya cap garudaan aya anggaan aya, jumlah nolna sami. Nah, Bu Nia teu bunga. Sanajan rupa salat. Timiti takbir nepi ka salam kabeh rupa salat eueuh nu beda. Tapi lamun teu dielmuan ku sabener-benerna ilmu, eta salat teu ditarima ku Allah. Nah, palsu. Salat palsu mah teu diterima. Ini yang dimaksud oleh Syekh Zarnuji yang berbunyi wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Urang cilame nu amal teu jeung elmuna amalna ditolak teu ditarima. Ditolak ku Allah beri, ditolak ku awewe beri nya Kang ya, ditolak ku awewe beri, hana sakola lila, kuliah lila, ngelamar kerja ditolak perusahaan beri, ditolak ku Allah. Beri ditolak ku Allah nu nyiptakeun di alam jagat raya. Ya Allah, usum tadi akhirat ka malaikat. Mana salat eta pahala ieu euy. Salat lohor urang baheula di Cilame Permai. Mana cik malaikat teh. Teuing.
Aya salat asar urang teuing maghrib urang teuing cek malaikat teuing eueuh cek rugi teh hanas jong kelik jong kedang ngadastaran teu aya mata dina fikih aya nu disebut wujuduha ka adamiha cedek wujud ki dambakon eta mah tauhid lain fikih wujuduha ka adamiha uihan deui hartos nanti kieu ayana jiga eueuhna uang palsu yang bunia terima uang yang bunia terima ada tapi sama dengan tidak ada karena salat yang jungklik jungkedang dipigawe ku urang aya ngan sarua jeung teu aya nah da gawe jeung teu gawe sarua jeung teu migawe rugi teu ngaji we heula malah abdi masuk miwarang kieu tah model kakang Dede Latif da kabungkur mah wah sensitif Kang Dede Latif mah fanatik mun salat ieu durcong we diheureuyan ku abdi Kang kali-kali diajar salat zuhur jam 2 bingung man Kang Dede Kang kali-kali mah cobaan salat asar jam 5 bingung Kang Dede kali-kali di rumah waktu maksudnya ngarah katingali ku umat tapi salatnya lain di imah di masjid jadi ngajak ka masjid jam 5 salat asar ngajak ka masjid jam 2 salat zuhur ngarah naon ngarah katingali ku umat nah persalina mah aja main maksudnya apaan umat mah teu bisaeun maca kitab kuning macana bisa macana bisa maca ajengan umat mah teu bisaeun maca kitab ulang-ulang nu mana fiil, nu mana fa'il, nu mana maf'ul, nu mana naibul fa'il, nu mana jar, nu mana majrur, nu mana mubtada, nu mana khabar. Liur. Atuh boro-boro kitab guru, kitab jabrik teu baca. Umat mah teu bisaeun maca kitab, bisana maca ajengan. Ngarah naon? Ngarah apaleun eta teh meunang. Bisi teu apaleun, mangke teh nyangka salat asar jam 5 teu sah, bahaya. Engke teh lamun salat zuhur jam 2 teu sah, bahaya. Sampai dina riwayat Bukhari aya riwayat sahabat sakitu gagahna dijubah tukang petir dijubah teh baju luar terus gamis nu lebetna palintennya tas kita imamah sorban teu acan hija disangsangkeun sapertos kieu gegah ka masjid gagah waktosna salat Allahu Akbar imamah dilaan kopiah dilaan sorban dilaan jubah dilaan gamis dilaan kantun sinyang salamar sarungna teh diangkat ku anjeunna ditalikeun kana punuk kabayang teu jadi si sarung teh pan paling sarungna buleud nya buleud sarung mah kitu tah buleud ka dieu angkat terus dicanak cepit talikeun dina punuk kabayang teu jadi wali karma rada katinggal nya wali karma katinggal kitu tongong sabelah mah katinggal nanging upami dada mah katutup margi eta samping nu ditalikeun kana punuk salat we bingung teu tabiin harita bingung eta sahabat kurang gagah naon jubah kurang naon gagah imamah sorban wah gagah ayo usum salat dilaan jeung kitu di salat teh pas ditaros ku naon atuh pangarsa ngahaja ngarah katingali ku salarea maksudna salat siga kitu ge sah ngarah umat apaleun salat siga kitu oge gara-gara riwayat dia alhamdulillah satpam lamun deuk salat bae make baju satpam ge jadi polisi lamun deuk salat jadi make seragam polisi ge tentara deuk salat jadi make baju loreng ge bisa aya pemuda make calana make jaket deuk salat bae teu kudu dijubah heula makin aya we sah ayeuna ini namanya konstitusi fikih aturan kudu ditegakkan bener mah bener salah mah salah ulah pariron istilah teu meunang dikhianati ta ieu fikih mata agama mah ulah ceuk rasa sorangan da agama mah bil wahyi la bir ra'yi ku wahyu lain ku pendapat geuningan muncul pendapat di ulama ari ulama pendapat berdasarkan wahyu ari ulama pendapat berdasar nafsu beda pisan sareng ulama nu nyaranekeun nabi ai nabi kumaha ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha moal ngacaprak pasti pituduh mun urang pituduh ti mana hayang ngimpi panggil jeung aki sorangan ge hese kok mau menang wahyu ti pangeran betul alhamdulillah dulur abdi Kang Wahyu tos ngantunkeun bagja aya nama bunga di jero alam kubur geus moal kasusahan deui sing bagja di alam kubur amin nah alhamdulillah da geus beres tugas ada naon deui atuh abdi ge lamun geus beres mah tugas mending maot ada ribu di dunia mah lieur jeung ningali ece puyang dia abdi mah
gitulah kartos ya. Nya kartos lah tos sakitu. Tah anu terakhir kaopat lamun embung boga nasib siga iblis keur ieu Fatihah. Hina unsilat Fatihah pan iblis tarasepeun. Kumargi kitu ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Iblis marah karena berapa hal? Satu, ketika di laknat. Satu, ketika di dua, ketika diusir dari surga. Dua, ketika di tiga, ketika Rasulullah SAW dilahirkan. Tiga, ketika Rasulullah SAW dilahirkan. Empat, ketika surat Al-Fatihah catat ya, itu empat. Di bawahnya kasih tulisan dalam kurung Ibnu Katsir. Ini catatannya. Tulisan ilmu itu di hati bukan di tulisan, tapi tulisan bisa mengikat ilmu bila suatu saat kau lupa. Karena ilmu seperti binatang liar yang kau tangkap di hutan. Bila kau tak ikat atau tak kau kandangi, bisa jadi dia akan kabur. Kemudian kau akan kehilangan, yang tersisa adalah penyesalan. Maka bila suatu saat kau pergi lagi mengaji, bawalah catatan. Kemudian catatlah setiap ilmu yang kau dapatkan. Insya Allah bila suatu saat kau lupa, kau akan mengingatnya kembali, saudara-saudara. Alhamdulillah, saya Muhammad Hadirin dari keluarga besar Masjidah Aswaja, khususnya Masjidah Kabupaten Bandung Barat, mengucapkan terima kasih atas pertemuan hebat ini. Yang tidak punya wudhu silahkan wudhu, kita sholat berjamaah. Dan bagi yang ingin informasi selanjutnya takut ketinggalan, silahkan silahkan bergabung dengan WA saya. Yang punya handphone, yang punya WA, biar manfaat, silahkan bergabung dengan grup WA. Dengan grup WA-nya, grup WA namanya Penggerak Aswaja. Nama majelisnya Masjidah Aswaja, nama grupnya Penggerak Aswaja. Sekarang sudah masuk grup yang ke-6. Grup 1 sampai ke-5 sudah penuh, tinggal grup ke-6. Silakan catat nomornya 08. Itu saya yang langsung pegang ya. Saya dan admin. Saya ulangi. 08 21 22 23 39. Udah belum? Ulangi jangan. 08 21 22 23 39. WA ke saya pengen gabung sama grup, katakan assalamualaikum, katakan bismillah, katakan subhanallah, katakan masya Allah, apapun itu terserah. Kalau kamu menulis zikir maka bagus buat saya, ketika saya buka maka saya akan membaca zikir. Saya akan save nomor Anda, kemudian saya masukkan ke dalam grup penggerak, dan insya Allah tiap hari saya mutolaah kitab, saya buka kitab, saya ambil intisari dari kitab yang saya baca dengan tulisan yang sederhana dan kalimat yang insya Allah mudah dipahami oleh siapapun. Kubudak kukolot, kununya kolak, kunutunya kolak, paribasa, kuno alim, jeung kuno awam, insya Allah kahartos. Dan dikirim dari HP ku ke HP-mu, dari WA ku ke WA-mu. Insya Allah tiap hari, asal jangan ada halangan. Silahkan bergabung, insya hatur nuhun sakitu anu kapihatun. Ada IG-nya, itu nanti di grup itu link IG akan dikirim. Kayak sekarang nih, saya ceramah nih siaran langsung. Nah, linknya juga dikirim, jadi tinggal klik link biru masuk ke siaran langsungnya. IG-nya Muhammad Hariri AA. Ini tentang iblis, sebenarnya kisi-kisi singkatnya sudah sempat saya share di grup. Sebenarnya ceramah saya tentang iblis ini pasti panjang banget. Cerita tentang iblis menemui para nabi itu keren-keren, unik-unik. Bahkan ketika iblis memaksa ingin masuk lagi ke surga, wah ceritanya banyak. Ya, nantilah insya Allah ya. Hatur nuhun, saya Muhammad Hariri, saya santri, saya NU, saya Masjidah Aswaja. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.